Bismillahirrahmanirrahim. Ditukil dina kitab At-Thariqah Muhammadiyah atau Thariqatul Muhammadiyah. An Zaid ibn Talha an abihi an jadihi an Nabi alaihi salatu wasalam annahu qala diriwayatkeun ti Zaid ibn Talha ibn Talha an abihi ti bapana bapana an jadihi nampi ti akina kitu ari silsilah ilmu mah nyebutkeun teh an Zaid ibn Talha an abihi an jadihi Zaid nampi ti ibn Talha nampi ti bapana bapana nampi ti akina akina nampi anin Nabi alaihi salatu wasalam nampi ti Kangjeng Nabi alaihi salatu wasalam. Tah ieu nu ngaranna sanad ilmu teh model kitu, silsilah sanad ilmu teh cek Imam Maliki al ilmu kama qala haddatsana haddatsana anu ngaranna ilmu teh nya eta man qala haddatsana haddatsana kami nampi ti anu kami nampi ti anu kami nampi anu terus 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 kitu tah eta kitu ilmu teh. Jadi maksudna kumaha nu ngaranna urang guguru teh boga ilmu teh kudu aya sanad ka ilmuanna. Nah jan urang teu apal oge minimal urang nyaho si ieu teh anu diguruan ku urang teh pasantrenna di mana yeuh ti anu oh berarti boga guru kudu kudu kitu nya kudu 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 berguru ka jelema anu boga guru ya. Bukan berguru kanungan saukur bergelar tapi kudu berguru kanu boga guru urang teh lah lah pada ningali gelarna kenal dira kieu hadisna inna dina badaa ghoriban wa sayarji'u ghoriban wa tu balil ghoroba illadina yuslihuna ma afsadan nasu mim ba'di min sunnati. Dawan Kanjeng Nabi inna dina badaa ghoriban saenyana ieu agama maksudna agama Islam badaa ghoriban ngamimitiana oge ti mimiti oge mimiti muncul na ieu agama Islam teh goriban terasing yeung kasupna hadis akhir zaman nya ieu agama Islam teh mimitina ge ketika awal kemunculanna ge terasing. Sabaraha urang atuh sahabat anu milu ka Kanjeng Nabi begitu munculna begitu ngadenan Kanjeng Nabi ngadakwakeun kana keislaman sabaraha orang panatunu milu ngan 10 orang ti mimiti Sayyidatuna Khadijah buka ditunas sahabat nya anu Abu Bakar Umar Utsman Ali jeung sanesna kan terasing. Naon ieu cenah agama naon ieu lain agama nenek moyang urang ieu agama anyar pan terasing ti mimiti oge Islam teh ngan pada bedana baheula mah terasing na teh ti kalangan orang kafir cek pandangan orang-orang kafir terasing ari ayeuna mah Islamna terapung teh terasingna lain cek orang kafir rungkul cek orang Islamna sorangan oge asing oh nya cek orang Islamna sorangan oge asing ana ningali jelema di sorban jadi omong bana ayeuna mah ningali jelema di kopeah ka pasar jadi omong bah ningali jelema make kopeah haji upah haji kan heeh. Igorib ikan igorib teh bahasa anu keur ngetren ayeuna ti para pemuda anu hijrah teh nya. Igorib aya geuning komunitasna guroba cenah. Guroba nya. Guroba. Terasingan nyeun bajuna sagala garaya cing teh. Padahal mah guroba teh lain kitu wae da loba kategorina anu ngaranna guroba teh keterasingan teh seperti naon? Quran di imah bulukan tala dibaca eta ge sarua guroba jelema soleh cicing di lingkungan non lingkungan anu ruksak nu maksiat eta guroba sarua salaki ngahiji jeung pamajikan anu teu soleh sarua eta ge guroba kene atawa pamajikan boga salaki nan teu soleh sarua eta ge guroba kene nya murid boga san boga guru teu balek guru guru ba sarua nya sarua guru boga murid teu baralek muridna teh eta ge nya sarua guru ba jadi loba guru ba teh nya kategorina jadi guru ba teh terasing tah agama Islam teh mimiti munculna terasing
wasayarji'u goriban, tang kemah awak akhir zaman bakal balik deui goriban, jadi terasing deui nyaya ka alaman kurang. Kumaha sih ayeuna agama Islam teu aya hiji ge nu jaya nya, teu aya hiji ge komo mun di negarana minoritas Islamna geus ditindas. Ditindas orang Islam deh di mana-mana kan teu kaop dijanggot, dituduh teroris. Disorban dituduh teroris. Pan geus naon geus goroba eta teh geus terasing nu kitu teh nya. Seueur contohna ku jaman ayeuna mah balik deui engke teh bakal balik deui Islam teh bakal gorib deui, bakal jadi asing deui Islam teh. Tah ayeuna mah sarua di mata orang Islam nage asing dengan Islam teh jelema anu nyuna teroris. Ngomong teroris teh kan lain orang kafir, orang Islamna sorangan. Ngomong teroris teh calana cingkrang nya atawa sampingna dina pas luhureunna, luhureun mumuncang, luhureun mumuncangan disangkana teh Wahabi. Padahal eta sunah Rasul eta oge sami. Padahal jadi imagenna jadi goreng ya, imagenna jadi goreng. Identikna tadina jadi nu ngagorengkeuna eta aya golongan tertentu lah nu ngagorengkeunana. Akhirna nu kabalerang salerea. Patuba lil ghurabai mangka bagja kacida. Patuba mangka bagja kacida lil ghurabai bagi seorang ghuraba, maksudna mangka bagja kacida bagi jelma anu terasing. Cicing dina keterasingan eta anu dianggap asing eta bagja jelma kitu teh ngan terasingna dina bidang positif nu alus, lain dina bidang negatif. Ah urang mah cenah hayang guroba, hayang kaasup kana guroba, gaya buuk dirobah hayang urang. Batur mah biasa gaya buuk teh imar beda sorangan. Ah cenah guroba ieu sarua. Lain kitu nya. Beda sebrakeun. Beda sorangan atawa dina naon teh baju. Dina baju batur mah biasa, baju teh urang mah beda sorangan. Ah cenah da guroba, lain kadinya maksudna. Alladina nyaeta nu dimaksud guroba di dieu teh alladina yuslihuna ma afsadan nas mim ba'di min sunnati. Nyaeta jalma anu nyalametkeun sunnah kami, mempertahankeun, ngamalkeun, mertahankeun kana sunnah-sunnahna Kangjeng Nabi dina di tengah-tengah ruksakna manusia, di tengah-tengah ruksakna akhlak manusia, ah tetep we nyunah manehanna nama. Hajan rek diecek kumaha wae ge ah nyunah we. Dipake mimba di min sunnati, nyata jalma anu nyalametkeun sunnah kami saenggeusna pupus kami tadi asupna guroba. Pan kamari diterangkeun menang ganjaran mi'atu syahidin 100 maut syahid. Jeung jasin saha jalma anu keukeuh pangku nyepeng kana sunnah kami di tengah-tengah ruksakna umat kami bagi manehanana pahala 100 maut syahid. 100 maut syahid. Ini kitab Thariqah Al-Muhammadiyah. Qala maqatil ngadawu Syekh Maqatil asyaratul minal hayawanat yadkhulunal jannah. 10 minal hayawanat tina hewan, jenis hewan yadkhulunal jannah anu bakal asup ka sorga. Jadi anu bakal asup ka sorga teh lain manusia, jin jeung malaikat unggul. Lain manusia, jin jeung malaikat unggul, tapi hewan oge aya sebagian anu asup ka surga. Pan hewan mah sasatoan mah di mana geus di urusanana dibereskeun mah jadi lebu. Pan kata hisab teh nya saking ku adil-adilna Allah, misalkeun cucurut pernah kaliyek oge tangkete bakal balik diliak deui ku cucurut. Misalkan orang pernah ngaduruk sireum. Tang ngaduruk sireum kararangge ngalayeuna ngaranana rotona. Tangkete diduruk deui ka di ditu teh kurarangge. Aduh ka manung tepungnya. Saking adil-adilna kitu nya. Oh misalkan domba baheula pernah ditenggar ku domba deui teh kita nuntut ka pangeran teh Gusti abi baheula pernah ditu ditenggar ku saha ku domba ieu tah kata ditok tenggar deui beres lebu. Tangis beres mah urusanana dina urusan hisabna jadi lebu.
kabehnya sasatoan teh jadi lebu. Ka kejadian eta kasaksian ku jalma-jalma kafir ningali hewan dirobah jadi lebu. Cek orang kafir teh ya laetani kuntu turoba dina Al-Qur'an dirinya. Nuh kususuganan we aing jadi lebu cenah. Aing mending kana jadi taneuh daripada kudu disiksa di neraka mah. Panjelma kafir nepikeun ka kitu. Nepikeun ka kitu jelma orang-orang kafir teh nyaksian kana naon nyaksian kana engke naon pangbalikan manehanna nyaho tempat pangbalikan neraka nyaho seremna. Nepikeun ka manehanna ngadoa Gusti urang mah hayang mending kana jadi taneuh we cenah daripada kudu disiksa di neraka mah. Itu tangges kitu kumaha tak aya 10 hewan anu engke bakal asup ka surga hiji. Ajul Ibrahim hiji nyaeta ontana Nabi Ibrahim alaihi salam. I onta Nabi Ibrahim. Wakab su Ismail nu kaduana gibas domba nanya. Domba na Nabiullah Ismail alaihi salam. Katilukna wanak watu soleh ontakna kangjing Nabi Soleh alaihi salam. Nomor kahiji teh ieu nya sapi na Nabi Ibrahim. Kadua na domba na Nabi Ismail. Katilu ontakna Nabi Soleh. Kaopat na wahutu Yunus nyaeta yuhute lauk paus hutenya lauk paus anu ngarana Nun. Pan disebutkan dina Qur'annya Nun surat Nun. Lauknya lauk pausna Nabi Yunus alaihi salam. Kalimana wa baqaratu Musa sapina Nabiullah Musa alaihi salam. Nabiullahnya sapina anu dipencit ya ku Bani Israel kan zaman Nabi Musa kan sebagian Bani Israel anu dibunuh bikin karebuan paehna teh. Geningan anu maehana teh teu kanyahoan saha anu maehana teh terus wae perintah ti Allah supaya mencit nang mencit sapi nya mencit sapi warna bule cenah sapi bule sanggeus kitu tuluy dipenjit eta dagingna digebukeun ka si mayit hirup deui nyebutkeun saha pelakuna kagenepna wahimar Uzair kaladayna Nabi Uzair. Nabi Uzair anu dibobokkeun dikulemkeun ku Allah Ta'ala 100 tahun ketika Nabi Uzair ditewak ku Raja Buhtanasor kan aya dua nabi nu ditewak teh harita Nabi Uzair jeung Nabi Daniel. Nabi Uzair mah salamet nya Nabi Daniel geus Nabi Daniel mah henteu. Nabi Uzair salamet tah kabur terus cicing dina raruntuhan nya eta Raja Buhtanasor eta masyarakat nu dihancurkeun imahna kumanehanna ku Nabi Uzair cicing di dinya bari mamawa kaladayna kaboboan nepikeun ka 100 tahun. Begitu gugah bobo apal kitab Taurat disangkana we anak Allah cik Yahudi mah waqala Yahudu Uzairun ibnullah dina Qur'annya cek orang Yahudi bahwa Uzair teh anak Allah. Uzair teh padahal mah nabi. Tah eta himarna kaladayna ge anu dibabawa ku anjeunna kan geus jadi tulang begitu gugah bobo teh si keladayana teh geus jadi tulang hirup deui pan tang gateng asup surga. Katujuh wanam latu Sulaiman sirna Nabi Sulaiman alaihi salam waqolat namlu nya waqolatin namlu dina surah naon dina surah Saba lobatna sirna kan ngobrol nya Nabi Sulaiman. Ketika Nabi Sulaiman jeung rombongan pasukan ngalewat aya sireum ngagorowo oh nyarisi cenah aya rombongan Nabi Sulaiman teh cenah mah eta teh sireumna warna hideung mata sok disebut sireum Nabi Sulaiman cek orang lembur mah mun aya sireum nu kitu kade cenah ulah dipaehan cenah sireum Nabi Sulaiman pamali cek orang lembur teuing di dieu mah teu nyaho. Kadalapan wa hudhud Bilqis hudhud dena Ratu Bilqis pamajikan Nabi Sulaiman manuknya manuk hudhud jadi mata wakalbu ashabil kahfi nomor kasalapanana anjingna ashabul kahfi anu ngaranna Kitmir
kitmirnya kan aya sabul kafir teh 7 pemuda 8 jeung anjing anu diudag-udag ku Raja Buhtanasor sarua da emang Raja Buhtanasor harita nu berkuasa anjeunna pemuda sabul kafir itu tujuan nyumput di jero guha 300 tahun lebih cenangan nyebutkeun 360 tahun dibobokeun ku Allah Subhanahu wa taala nyaeta hiji naksalmina kaduana tamliho katiluna martunis kaopatna nainunis kalimana sarobunis genepna dunwanis katujuhna paryastat yunis kadalapana kitmir nyata kitmir teh anjing ngaranna lain ngaran ieu lain ngaran Arab nya ngaran ieu ngaran basa naon atuh nya Ibrani, ya, bahasa Ibrani, ngaran-ngaranna maksamina, watamliho, wamartunis, wadainunis, wasarobunis, wadunuanis, wapariastatyunis, kitmir, dalapan. Dalapan yang anjing, tah ieu teh jadi bahan permisalan, anjing ieu, anjing wae oge, cenah mika cinta ka jelema-jelema soleh asup surga atau komo kurang. Komo jelema anjing wae ge anu karekena najis. Cik pikih najis nagi bahkan banget najis najis mugolado dikombah nagi kudu diseretu salah saji nama ketane mika cinta ka jelma soleh maturan jelma jelma soleh maturan wali wali na Allah asuh surga atau komo urang terakhir wabur 10 waburoku Muhammad alaihi salatu wasalam nyaeta burokna nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasalam. Pakuluhum yasiruna ala suratil kabsi. Tadi mana asup ka surga mah dirupakeunana dina rupa domba sadayana ge. Jadi di surga mah jasadna ge geus beda. Jasadna ge geus diganti. Da lain di dunia ari di dunia mah jasadna geus ancur geus ngahiji jeung taneuh. Tadi surga diganti deui jasadna. Nyaeta jadi ala suratil kabsi dina rupa domba. Sumayakli bainal ibadi palaya buko yauma idin malakun muqarrabun wala nabiyun wa mursalun wala syahidun illa dunna alla yanju lama yaro min syiddatil adab wal hisab huwa ladalikal yaum illa min ismihi illa man asmuhullah. Tadina nalika eta saeungeus teu diarasupkeun ka surga kitu tuluy we di Allah taala ngahukuman antara hamba-hambana dina poe eta teu nyesa hiji oge. Teu nyesa hiji oge maksudna kabeh keseluruhan jelema malakun rek malaikat muqarrabun. Malaikat muqarrabun tu malaikat nu opat nya hiji Jibril, dua Mikail, tilu Israfil, opat Azrail. Eta disebutna malaikat muqarrabun atawa muqarrabin nyebutna teh. Wala nabiyun teu aya hiji nabi ge, wala mursalun teu aya hiji rasul oge, wala syahidun teu aya jelema anu maot syahid. Illa donna alayanju kecuali maranehanna sadayana ngarasa moal salamet dina poe kiamat eta nabi boga rasa moal salamet nabi anu rasul anu dijaga diraksa ku Allah tina nyieun dosa tong boroning nyieun dosa makruh wae ge henteu pan nabi jeung rasul mah sadayana oge dina poe kiamat mah boga rasa moal salamet urang cecak dirup kene nya sapopoe megawe dosa rasa teh sasa bekas salamet we urang mah nabi eta boga rasa moal dosa lamayaro sabab lamayaro misyidatil adab sanggeus ditempokeun ka maranehanna banget na siksa wal hisab jeung banget na engke perhitungan hisab di akhirat wa hawala dalikal yaum jeung banget riweuhna dina poe eta illa man asmuhullah kecuali jalma-jalma anu dijaga diraksa ku Allah Subhanahu wa taala dikutip dina kitab Niskayatul Anwar. Anil Hasanil Basri diriwayatkan ti Imam Hasan Basri rahmatullah alaihi annahu qala ra'aitu biharamil ajami bahramul ajabi yaumun minal ayami yang bisul maqabir. Syekh Hasan Basri Syekh Hasan Basri anu dicaritakeun ku Kibalat teh nya. Syekh Hasan Basri anu kawin jeung jin. Nyasab ka negara jin ka jajah Irwak. Syekh Hasan Basri ningali hiji lalaki lain orang Arab dina hiji poe eta teh yang bisul maqabir ngagali kuburan.
talalah kita beting-beting jelema teh naon-naon meureunna ngagali kuburan waya kudur usal maot teh dicokotan sirah-sirahna jelema nu maot teh sirahna teh dicarokotan meureun tangkorakna dicokotan wayat anu bil iso bisabil adani tuluy weh bisabil uduni pain apa dan asahu min sabil uduni ila sabil ukhra ramada dikarosu wa ilam tanpa asuah anjeunna ningali eta lalaki teh ningali si tangkorak-tangkorakna si sirahna dicokotan tuluy dituncep-tuncepkeun make tombak nya make tombak di situ make tuncep-tuncepkeun kana sirahna eta mayit nepikeun ka liang cepilna ila sakbi kana liang nu sejen lah aya nu aya anu emang tembus kana liang ceuli katuhu tembus ka liang ceuli anu kenca tuluy dialungkeun anu kitu mah sirah nu kitu teh wa ilam tanpat aslan romahu aidon wa in par wa in qarat mau di dimagi qoblahu wa dabnuhu fasaltu aya deui terus dituncepkeun deui nyokot deui manehna teh nyokot deui tulang tangkorak tuluy tuncepkeun deui aya nu ngasaukur nepi kana otakna cenah pas tuluy dikurebkeun deui tah nu kitu mah nya dikurebkeun deui nu kitu mah anu-anu ima dibalangkeun anu tombakna nembus mah dibalangkeun anu tombakna nepi kana otak mah dikurebkeun deui ditanya Husain Hasan Basri faqul amala ditanputu fil uswa minal uduni ilal uduni ukhra fahuwa alladzi sami'a nasihah wal qaul haq pada qala fi uduni wa kharajan minal uduni ukhra cek eta lalaki cek Husain Hasan Basri ari maneh nanaonan cenah ngagalian kuburan tuluy tangkorakna dicokotan di tojosan make tombak aya nunun celebna teh di celika tuhu kaluar ti ceuli kenca aya deui anu emang si tombakna teh nepi kana otakna naon eta maksudna maneh ari nu ditembus kitu mah geuningan dialung-alungkeun cenah ari nu tepi kana otakna mah kumaha dikubur deui tak ieu uing teh mun ceuk bahasa ayeuna mah meureun urang teh keur ngecek amala di tanpa dupil us aso minal uduni ilal uduni anapon ari jalma anu tembus ieu tumbak ti ceuli katuh ka ceuli kenca ieu teh jalma anu sering ngandenge kana nasehat wal qaulul haq jeung sering nante ucap ngadenge kana ucapan-ucapan anu bener asup dina ceuli katuh kaluar dina ceuli anu kenca tapi manehanana naon teu daek ngamalkeunana berarti cirina begitu ditubles ku tumbak teh nembus ka dieu teu ngaonan ieu jalma teh ngecekna teh walam yakrupi dimagihi walam yakhuduhuma pala khairu fihi aya oge anu tumbakna nepi kana otakna henteu tembus ieu mah jelema cenah nembus kana otakna teh ieu mah jelema ngan saukur ngadenge tapi nepi kana otakna teu diamalkeun teu diamalkeun jeung anapun ari jelma aya anu tetembus pisan aya dinu tetembus pihasta ieu mah pahwa ladhi lam yas ma'ahuma lisigwali bimuradi nafsi wa syawatihi pala khairu fihi anapun jelma begitu ditublas tangkorak nanti ku kami cenah tetembus-tembus acan ieu mah jelma teh cirina teu daek narima kana nasihat kana omongan disigolatihi bimuradi nafsi sabab katungkulna dirina disibukeunana ku nafsu syahwatna pala khairu fihi mangka nu kitu mah eueuh kahadeanana jeung anapun ari jalma anu tembus ieu tumbak pekana otakna tah ieu jalma teh anu sok nyokot kana nasehat jeung omongan-omongan anu bener tapi cicing dina otakna bari jeung diamalkeun bahwa al maqbulu indallahi faqbalahu wa adatnuhu sanggeus kitu mah cenah ku kami nu kitu mah cenah dicium we tangkorakna teh dicium tuluy ku kami dikuburkeun deui
Rek nyobaan. Yang ditewak mana? Kenapa? Ruwiya Ahmad wa Bukhari wa Muslim wa Tirmidzi wa Ibnu Majah wallahu a'lam.